Selamat datang di episode 29. Selamat menyaksikan. Ayo, kita
Terus kemana meren Marta meser kenang layang anak Oja? Mar, atas? Tu acar? Hah? Kelinya mati? Gerakan tu mar? Hah? Lu mau sejak mana? Aing geus dabardak eta mah teu balik. Ngadu layangan we ge meni ripu siga ngadu bagong. Kata lila. Capek hate jadina. Ieu mah dipermainkeun anjir. Sedih. Teu cenah mah daguana heula antepan. Keuna cenah ngapung teu heula manehna. Pemainan sapung karek we urang ngapungkeun. Da lila cangkeul ngadaguana. Duh, aing mah parah teuli kana jukut. Nyeri beuteung di. Modong nyeri beuteung mah. Modong. Aing teu padahal geus nyakuan batu euy. Asih teh badag-badag teuing batuna. Kan batu mah lain di hareup kan. Pas nu buru teh gede teh ampun gede teuing batuna. Balik leutik, balik ka lah aing modal we. Tu modal mah modal we heura teh kitu lah. Da si ojak mah lila. Ojak mah busiat deh kede. Duh, aing mah euy. Ngising deui kitu mah gawe teh ngising we jeung ngabisi ngising sia mah. Jug kan. Anteur atuh. Eh, pangnya blokeun. Anteur. Ngising mah ngising sajak mah lila. Pang omehkeun cenah. Tunggu mana euh. Heudi tuh. Cuma tuh ngerasakeun semua. Hampir mul. Kelakuan deh dana. Cepat anak wawan ya, mana dari kemana? Mar, tadi kan bisa kedapnya. Oji mana cukup? Mar, pada mana tadi ya? Tanya, pada mana? Mumun. Oji, Mar, perem ya, perem. Oji, Mar. Wawan! Serah nama teh? Serah nama teh? Serah nama ini? Alah? Jurik itu? Jurik jarian? Bobosannya kalah. Nah, itu juga emang deh, Han. Mau mana? Itu lah, nujung geng duaan tuh. Loh? Hah? Bobos si Dadang ngarang itu sana? Nu bener juga orang? Asli ya tuh. Wah, iya mah, kudu teang. Ipan acara kopdar. Aduh. Orang samperkan ya, mah. Asli ya. Pangihan, Heng. Pangih sahanya. Kok juga gitu membentukkan anak? Sarua. Orang Citukung cenah. Aduh. Ku diontrog ge mah. Aslina kudu. Kemar ku mah teh. Juga nang. Gimana, Wan? Mah bahan, Wan. Balik sia teh. Bae, ulina mana sok teuing. Wawan. Ah, Ojak. Kelanya itu santan. Nya anjing ini memang layangan deui nya. Bohong mah Ojak mah. Moal. Mar, hai uwi. Mar, ai Mar kunaon? Pati, emang ngajak embung nyanyi Mar. Padahal mah, Mar teh hoyong pisan dicium kua ojak. Tadi teh Mar teh uwi ka bumi Mar. Tapi di bumi luas sasaha. Emang nak, Mama Emar ke mana gitu? Apanan Mama Emar teh masih damel. Terus, tadi Emar mesen lang layangan, artosnya di mana? Nya eta we Emar mah, nyokelan ceng celengan.
Aojakna bunga bisa menang layangan, tapi aojakna tenyum emar. Apal marma? Marma tesagelis wati. Aojakna resep nate kawati sanes ka emar. Padahal mah emar teh hoyong pisan dicium ka aojak wati. Tas ah tenan naon, aojak mah bunga ieu, emar mah keun we bae. Hayu wati. Jadi mau ngadu teh? Kok jadi mana nek naon kalau mau urang? Di waktu ungkul, jangan nyampur. Heeh, sia teh kamari ku aing tungguan nya tengapung-apung. Kamari mah si kamari panutu ku si Utep. Alasan. Asip kalau awak mulai gede, tapi kawan ni awak. Cik, ayo gitu mana awak mulai. Cici awe mah, tu ulin lagi cik awe. Ulin lagi cik awe. Cik bodoh. Tunggu, lihat kenapa. Ini aja, kenal edek aja. Bagus kan yang mana tongkatnya akan gelut. Beren nanduk, iya mah. Oh, kawan. Jadi tuh, soalnya kamar itu hibur. Kawan. Kawan. Coba, itu nomor saja, mana enak kawan. Iya, kalian nggak mau kawan ini kemarin malah yang ngutuk si Utep loba alasan si Umarane eleh, warung Bela jadi milik orang. Pek wae. Namun mana nek jajan ka dieu, kudu izin heula ka Arun. Ah, gampang. Gampang eta mah teh sieun. Mah Bela setuju teu? Setuju. Ngan awas tong aya nu ngaranjuk. Moal. Satu ngaranjuk, urang mah terangan juga ya. Awas sieun. Ah. Ayo tong bayar. Ayo teh sieun. Ayo. Awas sieun ngaranjuk. Tadi kuaing naon eta sok kitu kuaing dilawan. Teu ngeureuh teh mah. Teu ngeureuh awak sagede kitu. Awak ditingali awakna. Terus marane tadi naon kalau enggak bela si Ojak? Heuh poho. Teu rasaan teh balet si Ojak kecedeuh. Gedang-gedang sapuntun mungkin. Lain tuh. Oh itu saya sabur dia. Geura keur kalian atuh gancang atuh. Buru bong, nggak ada. Bisa main lo balina, mana bang kencang? Buru mau, terus bong, kamu mau gedangin? San, sewek ya. Buru mau. Ah semua, cuy kan? Ah, tak ulur dang, anjing. Tak,
Soek layangan nak. Uangin, oi. Soek. Dang mana bari heotan? Heotan ada tulang uangin dia. Bantuan kemana mu? Ah, terbalik mana mu, oi. Tak, selain gaya mana heotan mu, ampun. Ainge. Nah, sebentar dang. Semua orang dibolong kan? Nah. Tapi baca bola. Ulur, ulur. Ah, angin gede yo. Iya, kalau cer nak semut. Siap ya tinggal itu aja, tinggal itu aja. Ombak tuh, kayaknya, melamun pas orang kudu pang jauh nih, ya, dia ulur, paling tutugan, kemana ulurnya? Langsung bret teh. Ula arahanap ade, arahanap masuk elek, tong arahanap ala luhur. Tuh. Di mana teh Jack? Di bar. Tak. Sini, yuk kak berani. Aduh, mereka dong. Sampai tuh, sampai tuh. Lang layangan lidah kita teh, Jak. Tah! Alur, buruk. Tiang kau itu tugun ya. Siap ulurnya, Dang. Alur. Tah! Siap tah. Beran. Rorot. Beran. Beran si rorot. Beran. Ah, sih, Mak. Ah, pakai jati di luar ya. Beran. Enggak tuh, beran tinggal itu. Tinggal itu, ibis. Aku pecah. Inggris tuh. Tinggal enggak pakai jati luhur yang mana tuh? Rorot. Ah. Nyangsang. Ke mana layangan? Nyangsang. Duduk. Nyangsang. Tang. Itu as, oi. Bro. Eh, itu as. Bro. Segarnya sirup ABC. Gor kadak-kadak. Haun ge. Pak. Iwa jiga nya kan ja. Heuh si atuh. Ayo Pak, pirah bumbu. Utang dipegatkeun, bisi pegat. Bisi pegat, bisi pegat. Ieu euy. Oh. Halus deh. Saat cek. Sama. Jelasnya. Pegat gini. Sukuma aja. Iya, eh. Langsung ya, Mas. Kan itu ya. Wah, tangan lu. Lupat. Namun ayo kumaha luhur. Baik, cokot wae. Baik, taikan. Ye nak kena lamun pinya di berean nya. Heeh. Buru kan, Wan. Buru. Tinggal menang mana? Bakal menang urang da? Heeh, bedel geus jak bedel. Bisa pegat, nggak mau nyawa orang lain sana kemana? Kayak ngoyak tuh, lu mending. Ayo, buru. Kelak, buru telak. Ayo, buru atuh. Kayak helat tuh, mereka tempo ikhlas, urapan pengen dulu. Ayo, lebih wajib. Bisa tuh, lapar ya, beteng. Simpen, ngoyak tuh yang nama dang, buru. Lu bisa pabrik. Kayak lah. Itu bisa terkena. Itu nak antena. Waduh, nyopet kenura eh. Pas. Ya urut cahat. Mau gulung. Kurang bendrong cuman lah. Antena nak iya mahal nge sepuaing. Wah, ini kanan ada apa ya lah. Aing runyek wae. Woi! Siap. Pantasan tipe aing runyek atuh. Kunaon? Kurang sia. Si eta tadi teh, Pak. Lain teh mah campur sia ngopi. Omongan wae. Tibang ge nyokot lang layangan Cina satu nu dalah dari dirinya. Bisa aya hayang berlekan teh sia, Pak. Tipe aing mah kalau coba lagi hase. Apa? Tuh, udah benar. Aduh, naon ieu teh? Cenah pekat di deuh. Awan, awas ku aing sia. Mun teu si Awan pasti si Ojak golongan anu bebal da ku aing beunang beak ka pamana budak teh. Budak. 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 Kunaon? Kunaon? Kana ladana. Alah, mane mah. Ayo sia resnya rumputnya. Di, ulah. Di, mun aya mah anjing, lebih jadinya.
Arek-arek bebeja. Nyentok atuh wi. Wis ni ulah bebejanya. Tuh wi. Arek-arek bebeja. Burung teh hutang dibayar. Benernya dibayar. Heeh, dibayar. Mau wes salah mesti dibayar. Ya, rek panya bi. Yang wes buru nyukut, balikna hutang bayar sih. Heeh. Untuk dibayar hutangna. Buru nyukut tak buru bisi aya. Kita jadi bayar hutangna. Buru nyukut. Ela, mau berdua ke mana? Hentu mah aja. Hentu, hentu. Benar mana? Ya hentu, itu ningali anak itu baru dak teh. Sojak teh jeung sewawan tah antena urang nepi ka nalayangan ngarayet kitu. Pik biar ranyak buku. Nampo teh benar. Hentu teu ningali. Bi omongan wae budak terujit. Wan, kita kumaha? Bisa mah maju nuntur kan? Budak teh. Atuh mah aju. Mah bohong suri kitu. Tadi teh ieu silang layangan teh beunang antina mah aduh gua nana keur padu-dudu teh geus sidana anjing jeung sidana nah bet mah udah makanan urang-urang dibedol dibedolan setiap antina teh sing kikit uang mah dibedol bener dia urang dah gua heula mantak oge mun ajungna tinggalikeun ka luar henteu kanan tinya harus ganti ari weh di imah mah ajung sieun mah tong maneh ah sebisa nganya mau. Kok nonton nempol mana? Itu mah aja teningal. Awas mau aduh sih. Ya, itu lurus teningal. Mana lah, mana lah. Lurus sih mah teningal mah aju. Kamu mah tuh belakangnya bisa pecat. Apa li di itu mana? Yang bisa kamar mana? Badeka di itu. Emang nggak mah aju? Iya, kamu mah mau budak aja. Karuan tak budak. Kamu galak-galak teing mah aju. Ah, kami nage budak ken, we atuh. Bapak tak budak temu kapangi karungan ku aing tah. Bang kawarah dengan ansia. Itu gening tu. Sedang nak tayangan benang nak. Tak tak tak. Iya benang yo. Wow, Isma Ajum Liwai. Pokoknya mah, lamun penasaran, sampai jumpa di episode berikutnya.